baris ngadangukeun lantunan kalam ilahi anu baris dilantunkeun ku pangersana Muhammad Rafiud Darajatul Aliyah sebagai diaturan kanggo dilebikeun kumandang kalam ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم الرسول فقدموا إذا تناجيتم الرسول فقدموا بين نجواكم صدقة. ذلكم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Muhammad Rafiq Darajatul Ulia anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, mugi ku diaoskeunna ayat suci Al-Qur'an nembe janten barokah kanggo urang sadaya. Amin ya Allah ya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para wargi sadaya, Dinas Kebudayaan anu parantos sataun anu dipimpin ku anu dihormat Kepala Dinas Bapak Irfan Ahmad SEMM parantos aktif ngajalankeun rencana aksi Bupati Bandung dina raraga tarekah pelestarian sareng pengembangan kebudayaan. Salah sawiosna penetapan warisan budaya tak benda Indonesia anu sareng Kementerian Kebudayaan anu hasilna aya total 9 karya budaya asli anu jadi warisan budaya tak benda Indonesia. Eta aya naon wae salapan budaya? Aya Badawang tina Caike, lajeng Bangkong Reang Ciwidey, lajeng Goong Renteng Anjarsari, lajeng Tarawangsa Banjaran, lajeng Mapag Menak Pase, Leuhang Pasir Jambu, Kalua Jeruk Ciwidey, Borondong Ketan Ibun, dan Longser Harapan dalam kegiatan. Mohon anu pastina ieu kegiatan teh dipiharep kanggo pagelaran kebudayaan itu muncul deui potensi karya budaya kabupaten anu tiasa diusulkeun jadi warisan budaya Indonesia kan. Lian eta oge Dinas Kebudayaan oge parantos tetepkeun 22 cagar budaya peringkat kabupaten anu sababaraha objekna anu taun ieu Kang baris diusulkeun janten cagar budaya nasional. Janten pagelaran ieu teh mangrupi salah sawios wujud inovasi ti Dinas Kebudayaan nyaeta Sapa Pesona Budaya Kang. Anu mana Dinas Kebudayaan hadir masihan ruang ekspresi budaya kanggo masyarakat di Jawa Barat khususnya Kabupaten Bandung. Anu kagiatanna di wilayah Sapa Pesona Budaya oge aya di dinten Jumaah. Dinten Jumaah sonten. Muhun sonten di kawasan budaya Soreang dina gelaran Paso Sore Bedas. Dinten aya tilu inovasi Kang ti Dinas Kebudayaan. Muhun di antawisna aya Sapa Pesona Budaya, lajeng aya Sadaya Bedas sareng Museum Digital Sejarah. Janten ieu acara teh oge dirojong ku Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung oge pemerintahan Desa Cileunyi Wetan dina raraga Lilang Kala Desa Cileunyi Wetan anu ka-217 oge ngarojong oge kegiatan anu dilaksanakeun ku Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung. Anu salajengna Kang, urang dangukeun sasarengan sambutan-sambutan. Anu kawitan nyata urang sami-sami dangukeun sambutan ketua pelaksana kegiatan pagelaran begitu hormat guru Bapak Mansur sebagai dihaturan kalau ngadugikeun sambutan. Sampurasun. Sampurasun. Pedas. Tenaga. Alhamdulillahirabbil a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sabanana puji kali syukur sami-sami urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala, tilapkeun salawat wa salam mugia salamina urang paturkeun ka junjungan urang sadayana, yakni Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengilap oge ka para sahabat-sahabatna, ka para tabi tabiina, para ulama-ulamana, tuluy ka urang anu ka mantena, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat sareng pitulung ti mantena. Amin ya robbal alamin. Amin atuh. Rada semangat. Anu salajengna kusim kuring dipehormat Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung, Bapak Irfan Ahmad SEMM. Anu kusim kuring dipehormat oge Bapak Camat, Bapak Cucu Endang SSNMAE. Alhamdulillah ajena parantos janten dokter. Tepuk tangan buat Pak Camat. Ah, tepuk tangan sudah nyawa. Ada capek. Ya udah. Aduh kusim kuring dipehormat oge panginten Bapak Kepala Desa Cileunyi Wetan, Bapak Haji Hari Haryono beserta Ibu Haji Dinar Sopa SS Kos OS. Ari sing berhormat anu gelis kawanan tadi alabatan bidadari, alabatan bidadari. Alhamdulillah. Anu kusim kuring dipehormat oge panginten anu dianti-anti anu ngagaduhan tangkal duit, Ketua DPRD Fraksi Golkar Bapak Riki Ganesha. Tepuk tangan. Ayo, tangkal duit teh nya sugan we nyawer. Kusim kuring dipehormat oge panginten anu katinggal di dieu aya Kepala Desa Cimekar anu ganteng kalem. Pakai kacamata. Sugan we nyawer. Hai. Tah ieu anu dianti-anti. Alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Kades. Kasep. Wah, alhamdulillah. Iya, rerencangan TikTok sareng abdi. Alah, hiji deui hiji cenah hiji. Anu kusim kuring dipehormat oge panginten Ketua RW 15 Kampung Cibur BF. Ajar-ajar. Ah, aya. Alhamdulillah anu ganteng gitu ya. Dua cenah yeuh. Awet-awet siap ya, awet-awet. Bagikeun ieu. Anu kusim kuring dipehormat oge panginten perwakilan oge pangintennya di BPD Desa Cileunyi Wetan. Tilap oge panginten anu kusim kuring dipehormat Ketua GP Ansor tah aya Muhammad Farid Hasan. Hatur nuhun anu perlu sumpingna. Kusim kuring dipehormat oge panginten Ketua KNPI Kecamatan Cileunyi Bapak Repi Hapian aya keneh alhamdulillah. Kusim kuring dipehormat oge pangintennya aya Ketua Ansor PAC. Oh, mana? Dia absen we. Alhamdulillah panjang teh. Anu salajengna panginten haturkeun nuhun wabil khusus panginten ka Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung panginten anu parantos ngarojong. Tina oge panginten hatur nuhun pisan pangintennya ka Bapak Riki Ganesha oge anu parantos ngarojong ieu acara sadayana. Teh hilap oge ka Pak Kades, lamun teu aya Pak Kades di jurung-jurung ieu acara ieu moal terlaksana. Teu hilap oge panginten ka reng-rengan Ketua Karang Taruna Kampung Cibur Beet Wanabakti beserta masyarakat RW 15. Tepuk tangan. Hatur nuhun. Para wargi sadayana, begitu nu bisi hormat, ieu acara demi acara teh aya sababaris acara anu baris dipintonkeun. Anu kusim kuring sapara kanca beserta para panitia aya pencak silat, aya debus. Tadi oge aya atraksi bang barongan, aya rampak sekar, jaipong, kungclung, aya calung oge, terus aya celempung air zaman anu baris panginten dipimpin oge ku Pak Deni. Teu hilap oge panginten engke terakhir aya bintang tamu Lesti ti Cianjur, tepuk tangan. Tapi mau datang ndak macet. Teu hilap oge panginten engke aya baris malamna aya wayang golek Sahri Beci Amung Sutarya, Ajun Amung Sutarya. Teu hilap oge panginten tadi ke kantun anu bisi aya Padalang Didin Cohena alhamdulillah sareng tokoh kesenian hatur nuhun Watu Perang Sumping Paseban Kecamatan Cileunyi nya. Teu hilap oge panginten Paseban Kabupaten Bandung sadayana. Ti sim kuring panginten moal panjang lebar, hapunten anu kasuhun. Salajengna panginten ngahaturkeun nuhun pisan ka sadayana panginten anu parantos ngarojong acara ieu ti kawit engke oge duka mudah-mudahan aya dina kalancaran. Amin ya robbal alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jentre berkelaturung Mang Bolen. Alhamdulillah gacor. Terus selanjutnya urang sami-sami dangukeun sambutan Tiara dipikahormat Bapak Kepala Desa Cileunyi Wetan, Bapak Haji Hari Haryono SH, dina dinten ayeuna nyaeta selaku tuan rumah dan penyelenggara ieu acara. Sumangga Bapak sinareng Ibu biasa nama sok didamping ku Ibu, mangga diaturan. Semoga diaturan sekali lagi kanggo Bapak DPR Ciburi, Bapak Haji Hari Haryono SH. Semoga diatur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah khaliqul ibadah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Segala puji mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada siang yang berbahagia ini kita bisa berkumpul bermujaha dalam rangka Sapa Pesona Budaya Baraya Bedas bersama menjaga ragam budaya di Kabupaten Bandung, dikolaborasikan dengan gelar seni budaya dan tradisi urang Sunda dalam rangka Milangkala Desa yang ke-217. Itu Pak, mudah-mudahan urang sadayana kempel di ieu tempat aya dina berkah sareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam marilah kita sampaikan kepada Baginda Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang telah membawa kita dari zaman kegelapan hingga zaman terang benderang. Aturan yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Pak Irfan, hatur nuhun Pak, biasa ya sebenarnya mah acara teh acara Baraya Bedas ya. Abi nempel gitu. Hatur nuhun pisan Pak. Hatur nuhun pisan. Hatur nuhun karena segala rupi kontribusina. Salajengna aturan kabihormat Kang Riki Ganesa dari fraksi Golkar, Pak anggota Dewan Kabupaten Bandung. Alhamdulillah sahabat kami yang selalu memberikan motivasi untuk tetap terus berkarya gitu ya, hatur nuhun. Dengan iya, tepuk tangan untuk Kang Riki Ganesa. Pak Camat Cileunyi aturan hatur nuhun, wilujeng Pak, luar biasa langsung dikaryakan ke Desa Cileunyi Wetan, Bapak sudah mendapatkan gelar dokter. Hatur nuhun, mudah-mudahan manfaat kangge Bapak, kangge urang sadayana. Hatur nuhun pisan Pak. Pak Iwan sahabat kepala desa di Desa Cimekar, Pak Kades Anu ya bisa panggantengna sa Kecamatan Cileunyi. Sawer. Sawer. Ketua BPD ataupun yang wakilnya, dalam hal ini ada Mas Widoyo dan Pak Wawan, ataupun mungkin ada yang di belakang juga, punten. Ketua RW 15 tos diri riweuh ku acara gestur Sunda sareng wargana, hatur nuhun pisan, tepuk tangan dulu untuk Pak RW kita RW 15. Para tamu undangan sadayana, Ketua Ansor Desa Cinewetan, Ketua Karang Taruna, kaleresan aya seniman dan budayawan, seniwati dan seniman dari Provinsi Jawa Barat, haturan wilujeng sumping di Desa Cinewetan, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama, iya paling dia tokoh abdi mah aya di dieu nya luput Pak, aya Mang Beci, aya Mang Alman, ah ini dari ya anu ngageuleuhan seni budaya di wilayah Desa Cinewetan. Abdi moal tiasa aya gestur Sunda ieu atau seni budaya ieu kami teu aya masukan-masukan di aranjeunna nu selaku leres pegiat seni. Kami urang mah hanya penikmat seni, abdi mah sanes pelaku seni. Nah, mudah-mudahan urang sadayana kumpul di dieu, warga masyarakat sadayana dan kelembagaan-kelembagaan desa sadayana, Karang Taruna kum sadayana aya dina keberkahan di Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun pisan tos tiasa hadir di acara ieu. Bapak-bapak, ibu-ibu nu kami hormat, gestur Sunda, abdi mah ngabahas gestur Sunda. Gestur Sunda adalah ada tiga kategori. Salah satunya tentang penampilan-penampilan seni budaya yang ada di wilayah Desa Cinewetan. Nu ku abdi uninga mah kuncung teh nu pangluhurna duka di nu sanes we duka aya duka henteu. Pamugi tiasa diatensi ku Pak Dinas Kebudayaan, mudah-mudahan janten tiasa nangger. Kita punya ciri khas seni budaya anu atos di wilayah urang. Teras di Desa Cinewetan teh gaduh dua dalang Pak Kadis. Ayo tuh. Tadi murangkali Pak Abbas atos tiasa gamelan, murangkali SD SMP tos tiasa. Ya. Ke acara ieu acara anu kadua kalina urang melaksanakan tos gestur Sunda ieu tos luar biasa. 270 217 itu bukan umur yang muda lagi. Mudah-mudahan oke Bapak Yuna tahun depan kita bisa melaksanakan lagi. Mohon maaf bila ada kesalahan, mohon maaf bila penampilan kirang sae itu. Anu jelas mah insyaallah sadayana para ketua RW oge ngadukung ku ayeuna sareng para RT na ngadukung kegiatan ayana gestur Sunda ini. Mangga Ibu bilih bade nambihan, silakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, dinten ieu biasa kumpul sasarengan, panginten moal seueur sumarios bade didugikeun. Intina mah hatur nuhun ka sadayana tos nyukseskeun acara ieu, ngiring di acara ieu. Teras bade hiji pesan ti ibu panginten nya, nyungkeun doa panginten sareng rojonganana kanggo Pak Kades tercinta ya, Bapak Haji Hari Haryono SH, yang akan siap lanjut tahun kembali di tahun depan untuk mencalonkan menjadi kepala desa kembali. Mudah-mudahan segala pemaksadan urang sadayana dikabul ku Allah. Amin ya Allah. Mudah-mudahan Pak Kades atau amin ya, Pak Kades Malaya dua Pak Kades. Lancar segala pikiran. Pikiran merenah. Siap. Terakhir, kami apresiasi kepada panitia, ketua panitia beserta jajarannya, dibantu dengan masyarakat Kampung Cibrowet. Tepuk tangan yang sangat meriah. Mudah-mudahan nanti di wilayah yang lain juga kita bisa mengadakan gestur Sunda. Asal wargana guyub Pak RW, para RW, asal wargana guyub. Kamari urang laksanakeun di Manjah Beureum, alhamdulillah sukses luar biasa. Ayeuna urang ngayakeun oge di Kampung Cibrowet, insyaallah akan luar biasa sukses sadayana. Sekian yang bisa kami sampaikan. Jazakumullah khairan katsiran, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuhunkeun yel-yelna nya, pami abdi nyebut Desa Cileunyi sadayana maju, mandiri dan sejahtera. Siap? Siap? Desa Cileunyi Wetan. Maju mandiri sejahtera. Iya, hatur nuhun ka pangersana Bapak Haji Hari Haryono SH nu parantos ngadugikeun sambutanna, alhamdulillah parantos kadangu ku urang sadayana. Anu salajengna hayu urang sami-sami dangukeun sambutan anu baris didugikeun ku Kepala Camat Cileunyi Kabupaten Bandung yang dihormat Bapak Dr. Cucu Endang SSN MAK, sumangga dihaturkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ahlihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Puja sinareng puji syukur mangga urang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala, di mana dina anjing ieu urang sadayana tiasa riung pulung tepang wajah pamprok jonghok dina raraga silaturahmi oge dina raga ngalaksanakeun kegiatan gestur Sunda, gelar seni budaya dan tradisi urang Sunda dina raraga milangkala Desa Cileunyi Wetan nu ka-217. Sholawat kali salam mugia tetep dilimpahcurahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi atur nu kuring dipikahormat Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung sinareng reng-rengan. Tapi atur nu kuring dipikahormat Bapak anggota Dewan di fraksi Golkar, hatur nuhun Pak Riki. Tapi atur oge nu kuring dipikahormat Pak Kades Cileunyi Wetan sareng Ibu oge reng-renganana. Oge kapiatur nu kuring dipikahormat Pak Kades Cimekar, alhamdulillah hadir di olahraga pelaksanaan kegiatan milangkala ieu. Oge atuh para anggota BPD sinareng LPM, oge para budayawan sareng seniman anu tiasa hadir pada saat ini, alhamdulillah hatur nuhun. Oge Bapak Ibu para tokoh masyarakat, tokoh agama sareng tokoh pemuda anu tiasa hadir dina pelaksanaan kegiatan gestur Sunda ieu. Langkung payun sim kuring ngaturkeun nuhun ka sadayana dan memberikan apresiasi kepada Kepala Desa Cileunyi Wetan anu alhamdulillah tiasa menggelar gestur Sunda ieu anu kalayan panginten dirojong ku Pak Kadis Kebudayaan sinareng dirojong oge ku Pak anggota Dewan Bapak Riki Ganesa. Hatur nuhun pelaksanaan kegiatan ieu alhamdulillah parantos dilaksanakan secara meriah dan simkuring apresiasi baik kepada Pak Kades oge ka reng-rengan para panitia anu senantiasa berjuang berjibaku untuk melaksanakan kegiatan gestur Sunda ieu. Atuh salajengna simkuring uningakeun panginten ka Pak Kadis Kebudayaan rehna di wilayah Kecamatan Cileunyi nembe aya dua desa panginten nu janten desa wisata dan desa budaya, nyaeta di Desa Cinunuk sareng oge Desa Cibiru Wetan. Nah, kantun panginten salajengna opat desa deui menjadi PR kangge urang sadayana begitu tos kitu Pak Kadis. Dan mudah-mudahan pelaksanaan kegiatan milangkala di wilayah Kecamatan Cileunyi atos aya tilu desa panginten sareng Desa Cileunyi Wetan eta anu kahiji panginten sok biasa. biasa ngelaksanakeun naon, ngelaksanakeun milangkala, milangkala desa di Desa Cibiru Wetan sareng Desa Cibiru Hilir, oge ayeuna panginten di Desa Cileunyi Wetan. Terima kasih, hatur nuhun kangkung sanesna panginten Pak Kades Cimekar siap mempersiapkan milangkala di desanya masing-masing. Rupina sim kuring sakali deui ngahaturkeun nuhun ka sadayana. Oge, mudah-mudahan ieu pelaksanaan kegiatan kebudayaan ieu terus tiasa dijaga, terus tiasa dikembangkeun sareng tiasa dimumule ku sadayana warga masyarakat di wilayah Kecamatan Cileunyi ieu. Sakitu panginten anu tiasa kapiatur, da siapunten anu kasuhun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kanggo bubuka ngiringan anu ti pengker, ku sim kuring dipikahormat. Ieu ki lanceuk Pak Kadis Budaya. Nembe satahun ya, Ibu, Bapak. Tapi abi lihat sepak terjang urusan budaya anu digalang ku Pak Kadis sareng rengrengan, di sini juga hadir Pak Sekdis, Pak Kabid sareng rengrenganna begitu luar biasa. Di tengah keterpurukan TKD fiskal ya, tapi Kabupaten Bandung anu diluluguan ku pemimpinan namina Pak Dadang Supriyatna begitu luar biasa, masih merhatoskeun kegiatan-kegiatan yang sifatnya budaya yang mudah-mudahan menjadi identitas urang kapayuna. Langkung ti payun ku sim kuring dipikahormat Bapak Camat Wilujeng janten Pak Doktor Cucu, mudah-mudahan ilmunya bermanfaat khususnya untuk wilayah Cileunyi. Hatur nuhun. Ku sim kuring dipikahormat Pak Kades Cileunyi Wetan, kantos urang ras support dan motivasi, mudah-mudahan Pak Kades Cileunyi Wetan dinu raraga ngaluluguan ke pemerintahan desana sing aya dinu kalancaran sareng aya dinu keberkahan. Begitu juga sareng Ibu. Pak Kades Cimekar, hatur nuhun hadir. Ieu Bang ganteng ya Kades Cimekar, pokona mah kodena upami penak sareng Pak Kades Cimekar, Pak Iwan. Password. Pak Kades nih ganteng, tah 100.000. Passwordnya. Karek ganteng unggul. Nu ku sim kuring dipikahormat para tokoh masyarakat, seniman, Pak tadi aya Pak Maman, Pak Beci, ya. Kum sadayana, Kang Didin Dalang, aya Pak Ketua PSSP Bapak Ahmad Darajat. Ah, serius. Kali ibu, kali ambu. Mudah-mudahan dengan kehadiran Pak Ketua PSSP di tengah-tengah urang, ya, anjeunna tiasa ningali bentang alam urang, Pak. Gunung Manglayang, perbukitan, budayana, masyarakatna, mudah-mudahan tiasa dikolaborasikeun sareng ieu kewilayahan. Hatur nuhun, Pak, wilujeng sumping. Bapak BPD, Bapak Ketua KDMP, Ketua Ansor, Ketua Cileunyi, Ketua Muda Bergerak, dan seluruh rengrengan para tokoh masyarakat yang hadir di tengah-tengah urang sadaya. Pertama tentunya pagelaran seni budaya Baraya Bedas. Baraya Bedas. Cung aya nu ngartos artina bedas naon, coba maju ka payun aya teu? Oh, ulah Pak Kades. Sok saha anu apa? Saurang mah saurang ka dieu ngacung. Mana? Iya, iya ngacung iya kumaha. Aya apa bedas dia? Ngomongkeun heula, ngomongkeun heula. Hah? Oh, Penonton ah. Sok buru ka luhur. Apa teh arti bedas naon? Ayo ka dieu. Wah, teu kaji atuh. Wah, teu kaji. Namina saha, Ibu? Yani. Bu Yani, pergi di mana? Paledang, Sempit. Bapak Camat apa namanya saha? Apa cucu Endang? Terkenal Pak Camat. Upami kepala desa Cimekar apa? Bapak Iwan anu kasep. Iwan. Pak Iwan. Pak Iwan. Aduh. Nah turun. Ayo turun, bocah turun. Coba bedas teh naon coba. Bedas bangkit bangkit edu bedas bangkit edukatif dinamis agamis sejahtera. Tuh. Nuhun. Janten kita pagelaran seni budaya daerah Baraya Bedas tidak hanya kaitan pertunjukan, tetapi kumaha carana upaya dari dinas budaya nu dipimpin ku Kang Irfan bahwa ini upaya untuk melestarikan kebudayaan kanggo saha, kanggo anak incu urang. Nah, alhamdulillah di wilayah Cileunyi Wetan ya, para pelaku seni, para pelaku budaya masih konsen terhadap budayana. Mudah-mudahan kapayun menjadi identitas urang sadayana khususnya di wilayah Cileunyi. Kemudian yang kedua, saya ingin mengucapkan apresiasi dan penghargaan yang setinggi-tingginya ke seluruh elemen, terutama dinas budaya yang telah mengakomodir usulan aspirasi simkuring yang dituangkan ke dalam pokok-pokok pikiran. Nah, iya hasilnya diakomodir ku dinas budaya, diakomodir ku pemerintah daerah Kabupaten Bandung. Kalau saya Pak Kadis, kegiatan ini abdi nu kadua, nu kadua anu digalangna dilungguan ku teman-teman yang ada di Muda Bergerak, Pak. Ya, ketua Muda Bergerak tadi hilap di surat. Nah, mudah-mudahan kapayun tentunya kegiatan ini bisa terus berkesinambungan dan terus makin meriah lah mudah-mudahan. Jadi dengan kegiatan ini mari kita rekatkan lagi persatuan dan kesatuan ya. Upayanya selanjutnya itu untuk mewadahi sebagai wadah untuk upaya memperkuat persatuan, memperkokoh kekeluargaan dan memperkokoh gotong royong. Jadi ngarariungnya aya pagelaran budaya jadi bisa ngarariung, bisa ngararumpul, bisa ngararobrol elemen-elemen masyarakat. Mudah-mudahan endingnya dari obrolan-obrolan tersebut menghasilkan pemikiran-pemikiran yang bisa membawa kemajuan sebuah wilayah. Nah, salajengna abdi ngadoakeun ieu sadayana kegiatan ieu sing lancar, sing aman, sing tertib, sareng mudah-mudahan kapayuna kegiatan ieu teras berlanjut, makin meriah, makin luar biasa. Nah, panginten ti abdi mah sakitu, hapunten bilih masih kirang atau bilih lepat nyarios. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga. Lamun abdi nyebatkeun Cileunyi Wetan tadi saur Pak Kades teh naon? Maju, mandiri, sejahtera. Lamun abdi nyebatkeun Cileunyi masagi. Lamun abdi nyebatkeun Kabupaten Bandung pedas, pedas, pedas. Lebih pedas. Lebih pedas. Weh. Ya. Siap ya? Siap. Cileunyi Wetan. Maju, mandiri, sejahtera. Cileunyi. Masagi. Kabupaten Bandung. Pedas, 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 lebih pedas. Weh. Hatur nuhun. Emkap sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin, kangge bubuka panginten abdi ring tos kapayun ngahaturkeun rebu nuhun ka Bapak Kadis Kebudayaan, hatur nuhun ka Bapak Kades sareng Ibu salah sabios tuan rumah anu ngayakeun acara Pagelaran seni budaya daerah Baraya Bedas. Hatur nuhun nu kapihatur ka Bapak Camat, Bapak Pak Kades anu pangganteng. Hatur nuhun ka Bapak Ketua DPRD Fraksi Golkar. Hatur nuhun ka Pak Kadis anu selalu ngarojong. Hatur nuhun oge ka Bapak Ketua Paguyuban Seniman Seniwati Pasundan Jawa Barat Pak Haji Ahmad Derajat sareng reng-rengan. Sareng hatur nuhun ka warga masyarakat di Kampung Cileunyi Wetan anu teu weleh ku abdi dihormati sareng disayangi. Panginten anu intina ku embu didugikeun di dieu abdi salah sawios paguyuban anu ngarojong dina sajeroning kegiatan anu sejak diayakeun ku Bapak Kadis Kebudayaan nyaeta salah sawios ngarojong seni budaya atau seni tradisi anu bade safari di berbagai wilayah kecamatan desa sa-Kabupaten Bandung. Mugia kapangiatan anjeunna selalu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Mugia seni tradisi khususnya budaya anu aya di wilayah kecamatan atau desa sewang-sewangan langkung nanjeur, langkung kagali seni tradisina, langkung digemari dicintai ku masyarakat luas khususnya di Kabupaten Bandung. Embu selaku di dieu panginten reng-rengan seni tradisi anu selalu ngarojong karena program-program di Bapak Kadis Kebudayaan sejak ngiring ngarojong, sejak ngiring bingah sareng ngiring sanes kanten kegiatan anu baris dilakukan atau dikerjakan ku khususnya Kabupaten Bandung. Hapunten boh bilih seueur tutur saur embu anu kirang kaukur. Hapunten mugia kasolidan di antawis reng-rengan seniman seniwati budayawan di khususnya Kabupaten Bandung salawasna kajadi sareng salawasna aya dina kawilujengan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabupaten Bandung pedas, pedas, lebih pedas. Yeah. Sampurasun. Rampes. Hatur nuhun kepada sana paguyuban seniman seniwati Pasundan di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Alhamdulillah. Salam sejahtera, salam sehat, salam budaya, salam budaya, salam bangsa daya. Pertama dan yang utama tentunya ucapan puji serta syukur kehadirat Ilahi Rabbi Gusti Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat perkenannya dinten ieu urang sadaya insan kebudayaan sareng reng-rengan Pak Dewan, Pak Kades tiasa ngumpul dina hiji tempat di Cileunyi Wetan. Alhamdulillah urang nuju ngagelar pagelaran budaya anu kedah dimulai ku urang sadayana kanggo melestarikan kebudayaan Kabupaten Bandung. Salawat serta salam kaheula pacurakeun pada junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk para keluarga, untuk sahabat kantos oge kanggo urang sadaya sadaya. Bapak Ibu yang saya hormati, kaheula sim kuring dipikahormat Pak Dewan, sobat pribados, sobat sim kuring Kang Riki Ganesa, untuk sim kuring dipikahormat. Teu hilap oge Pak Camat, hatur nuhun Pak Camat Cileunyi, Kang Cucu, tos tiasa hadir, pahala. Kemudian Pak Kades beserta reng-rengan semua dari kecamatan dari Desa Cileunyi Wetan. Lajeng oge para pejabat di lingkungan Dinas Kebudayaan sudah hadir Pak Sekdis ya, Pak Ibu Kabid PB mana? Ibu Kabid PB beserta rengengannya, alhamdulillah kita sama-sama hari ini menyelenggarakan pagelaran seni dan budaya Baraya Bedas. Teu hilap oge ka para kepala desa di Cileunyi Wetan. Aya genep desa. Pak Kades Cimekar. Lupang gagahna kacamata hitam. Allah menyelehkeun ieu. Para kepala desa nu sanes. Teu hilap ka unsur Forkopimcam Muspika Kecamatan, Pak Kapolsek, Pak Danramil mungkin anu mewakili. Kemudian kepada Pupuhu, nu ku sim kuring pahormat, Pupuhu PSSP Paguyuban Seniman dan Seniwati Pasundan Jawa Barat, Kang Ahmad Derajat. Hatur nuhun tos rurumbahan tiasa sareng ambu, sareng rendengan oge. Ya. Kitu oge teu hilap ka para tokoh masyarakat, tokoh pemuda hadir tadi dari Ansor, kemudian dari Karang Taruna, dari KNPI Kecamatan dan Desa, serta seluruh seniman budayawan di Kecamatan Cileunyi, khususnya di Desa Cileunyi Wetan. Kum oge ka warga masyarakat nu ku sim kuring dipikahormat dipikacinta, masyarakat Kecamatan Cileunyi, Desa Cileunyi Wetan. Bapak Ibu sareng saderek sadayana, warsa Irfan Ahmad sebagai Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung ngaraos regreg reueus ieu Pak Dewan Kang Riki ningali pagelaran budaya di dinten ieu, dinten Sabtu enjing-enjing urang ngagelar di tempat nu begitu asrina elokna di kaki Gunung Manglayang. Ya Allah, subhanallah, Gusti Allah mamparin potensi nu sakieu kayana. Kitu oge kanu pagelaran seni budaya. Saya selaku Kepala Dinas Kebudayaan, tadi sudah disampaikan oleh Pak Riki, Dinas Kebudayaan itu lahir hampir genap 1 tahun. Juli 2025 telah dibentuk, ditetapkan oleh Bapak Bupati Bandung kita atas prakarsa beliau, Bapak Bupati Bandung, Bapak Dr. Haji Muhammad Dadang Supriatna SIP MSI. Beliau memiliki perhatian yang luar biasa terhadap aspek kebudayaan. Tepuk tangan dulu untuk pemerintah Kabupaten Bandung, untuk Bapak Bupati Bandung. Dengan semangat pedasnya, Kabupaten Bandung adalah promotor atau prakarsa, pemrakarsa, pelopor Dinas Kebudayaan lahir terpisah dari dinas-dinas urusan lainnya. Kabupaten Bandung ini adalah pertama kali di Jawa Barat, Kang Riki. Pak KDM, Pak Gubernur urang telah menugaskan Kepala Dinas Pariwisata dan saat ini sedang membentuk Raperda Pemajuan Kebudayaan di Provinsi Jawa Barat. Dan Kabupaten Bandung adalah salah satu role model atau percontohan yang dijadikan oleh inohong-inohong di Provinsi Jawa Barat. Ini kali pertama karena keberpihakan, karena perhatian Bapak Bupati Bandung kita, urusan kebudayaan terpisah dan secara fokus dikelola oleh satu dinas. Nu kapungkurna ku sabidang, ayeuna dikelola ku sadinas. Ini bukti keberpihakan beliau. Dan ini baru kali pertama di Jawa Barat. Tahun 2025 kita lahir. Alhamdulillah 2026 telah diikuti juga oleh pemerintah daerah kabupaten lain di Jawa Barat, kalau tidak salah di Bogor tahun sekarang, dan ini juga sedang diprakarsa juga untuk Kota Bandung dan kabupaten kota lainnya. Bapak Ibu hadirin sekalian, nu sim kuring pikahormat, hari ini kita gelar suatu pagelaran dengan tagline Baraya Bedas, bersama menjaga keragaman budaya Kabupaten Bandung. Tangtos ieu adalah upaya sinergi pemerintah Kabupaten Bandung melalui Dinas Kebudayaan tentu tidak bisa melaksanakan, tidak bisa mengejawantahkan amanat peraturan perundang-undangan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang pemajuan kebudayaan. Apa esensi dari undang-undang tersebut? Yaitu pemerintah hadir bersama insan, bersama organisasi dan seluruh masyarakat insan kebudayaan untuk memulai budaya, untuk melestarikan, untuk menjaga dan mengembangkan kebudayaan daerah lokal kita. Oleh karena itu, kemarin. Kemarin Kang Diki, saya sudah berkoordinasi dengan Pak Kades. Alhamdulillah, hatur nuhun pangarsana Ki Sobat ya, Kang Diki Ganesha atas prakarsa beliau, aspirasi yang telah beliau canangkan di dalam perencanaan kami telah laksanakan ya. Tahun sekarang di bulan Juni ini kita laksanakan bersama dan tentu ini diselaraskan juga dengan agenda dari pemerintah desa. Pak Kades ge gaduh acara ya Pak, abi bade numpang, bade numpang beken teu naon, hayu urang sasarengan membantu kebudayaan dalam rangka milangkala Desa Cileunyi Wetan anu ka 217. Tepuk tangan dulu untuk Desa Cileunyi Wetan. Pak, abi gaduh tagline nyalira. Naon tagline? Gestur Sunda, Pak. Wah, keren. Gestur Sunda teh naon? Gelar seni budaya tradisi, Pak. Tradisi orang Sunda. Jadi kalau saya tafsirkan, Pak Kades ini adalah pemerhati kebudayaan. Abi mah penikmat, Pak. Bukan sekedar penikmat, Pak Kades, urang mah fasilitator pemerintah. Urang mengembangkan, memberikan fasilitasi kepada masyarakat, kepada insan kebudayaan untuk turut sama-sama menjaga dan melestarikan kebudayaan. Bapak Ibu nu kuring dipikahormat, kita tahu era globalisasi, era transformasi ini tentu banyak hal yang positif, namun juga ada hal-hal yang negatif. Generasi-generasi muda saat ini, anak-anak kita saat ini, kalau kita perhatikan dalam kehidupan sehari-hari, sudah lupa, sudah tidak mengenal namanya kebudayaan lokal. Pemerintah hadir di sini. Saya bekerja sama dengan seluruh insan organisasi termasuk Kormi Kabupaten Bandung yang dipimpin oleh Ibu Bupati Bandung saat ini, ya, sama-sama mengembangkan tradisi, mengembangkan peradaban, mengembangkan suatu kesenian tradisi Sunda agar dikenal oleh masyarakat, masyarakat muda, ya, generasi Gen Z kita, supados naon, karena ini akan sejalan dengan tujuan pembangunan pemerintah. Kita mengenal visi misi Bapak Bupati Bandung kita. Tadi kita sama-sama ada salah satu perwakilan warga yang menyampaikan alhamdulillah reueus masyarakat terang tentang tagline filosofi pembangunan yang dipimpin oleh Bapak Bupati Bandung kita. Bedas, bangkit, edukatif, dinamis, agamis, sejahtera. Naon visina Bapak Bupati Bandung ini? Urang sadayana memahami bahwa visi yang tercantum di dalam pembangunan 5 tahun yang dipimpin Bapak Bupati Bandung kita saat ini, Kang DS, ini adalah mewujudkan Kabupaten Bandung yang lebih bedas, maju berkelanjutan menuju Indonesia Emas 2045. 2045 itu anak-anak kita yang akan maju semuanya. Budaya, karakter ini harus kita gembreng melalui kebudayaan-kebudayaan daerah ini. Ini adalah salah satu filosofi kita. Tujuan saya bukan hanya memperkenalkan, bukan hanya mengembangkan, memperkenalkan tarian. Tadi ada tarian-tarian tradisional khas Cileunyi, aya kunclung, aya naon deui, debus, ada juga reak dan sebagainya. Abi wae tadi ka dieu diarak-arak ku Raja Wali. Ya. Dan ini juga tampilan. Ini yang saya inginkan, bahwa pengembangan budaya, pagelaran budaya itu harus bersinergi dengan pengembangan ekonomi lokal, ekonomi culture, ekonomi berbasis pengembangan budaya. Kang Riki, ini usaha UMKM, ya, masyarakat, kelompok-kelompok pengrajin makanan lokal, makanan khas tradisional kita angkat bersama-sama. Setiap pagelaran budaya harus ada aktivitas ekonomi lokalnya. Ya. Tujuan pemerintah jelas, meningkatkan pertumbuhan ekonomi. Maka itu nama tetap meningkatkan kesejahteraan masyarakat, khususnya kanggo seniman budayawan supados langkung sejahtera. Bapak Ibu hadirin sekalian, tahun 2025 kami telah melaksanakan berbagai program. Ada 3 program inovasi Dinas Kebudayaan yang telah tercantum di dalam RPJMD dan Renstranya Dinas Kebudayaan. Yang pertama adalah Sadaya Bedas. Ini adalah program sistem aplikasi terpadu kami tentang kebudayaan. Kami sedang susun, kami sedang kembangkan semua database kebudayaan tentang tarian, tentang seniman. Tidak heran kalau banyak kesenian tradisional, ya Bapak, yang diklaim oleh orang lain. Kita harus lestarikan, ya. Ini hasil kita, ini adalah apa, kesenian khas dimiliki oleh Kabupaten Bandung, tentu harus kita lestarikan. Tadi pembawa acara juga telah menyampaikan ada 9 WBTB yang telah kita tetapkan di 2025. Alhamdulillah, insya Allah 2026 kami pun akan mengembangkan 4 WBTB. Warisan budaya tak benda, termasuk salah satunya adalah kesenian-kesenian tradisional. Inovasi yang kedua adalah pembangunan Museum Digital Sejarah atau disingkat dengan MDS. Sanes Muhammad Dadang Supriyatna wae eta MDS teh. Identik akronimnya dengan nama Bapak Bupati Bandung kita. Tapi di sini program inovasi MDS adalah pembangunan Museum Digital Sejarah yang insya Allah kami dengan Dinas Kebudayaan, dari Dinas Kebudayaan bersinergi bekerja sama dengan kementerian, dengan provinsi, dan tahun sekarang kami akan sedang kaji, ada sedang disusun DED-nya, kajian teknisnya, dan insya Allah 2027 ini mohon doa restunya juga dari Bapak Ibu semua saderek sadayana, urang tiasa ngagaduhan Museum Digital Sejarah yang menontonkan, melestarikan berbagai kelestarian budaya dan seni tradisi Kabupaten Bandung. Ya. Dan yang ketiga, inovasi ketiga ini adalah Sapa Pesona Budaya Bedas. Sapa Pesona Budaya Bedas ini adalah suatu program pengenalan, memberikan ruang kreativitas bagi para seniman budayawan. Salah sawiosna anu dilaksanakan dinten ieu. Kami dari pemerintah memberikan suatu fasilitasi ruang bagi seniman budayawan untuk berkreasi, menampilkan berbagai bakat, berbagai potensi yang dimiliki untuk diperkenalkan pada masyarakat luas. Kami laksanakan berupa dengan kegiatan roadshow ke seluruh desa. Tahun sekarang ini akan kami laksanakan 12 kegiatan pagelaran seni dan budaya di seluruh pelosok desa dan kecamatan di Kabupaten Bandung. Dan Cileunyi Wetan adalah pelaksanaan pertama kali, Pak. Tepuk tangan. Ini adalah pertama kali, Kang Riki. Agenda pertama kami untuk Sapa Pesona Budaya Bedas dengan tagline Baraya Bedas dan juga disinergikan dengan gestur Sunda. Insya Allah ke depan kami akan laksanakan, bulan depan ada di Ciparai, kemudian juga di Rancaekek dan daerah-daerah lainnya. Ya. Ini adalah berupa kegiatan roadshow kami, kami datang ke wilayah. Namun demikian kami pun mengembangkan ini di tingkat provinsi dan kabupaten, bahkan di internasional pun kami kembangkan. Ya. Sekali waktu kami akan undang, insya Allah di tahun 2026 kami punya agenda dengan Bapak Bupati Bandung kita, akan kita gelar pagelaran seni dan budaya tingkat kabupaten yang begitu besarnya, masifnya. Insya Allah ini akan kita wujudkan ya bersama-sama dengan seluruh insan kebudayaan, tentu juga masyarakat kebudayaan di wilayah akan kami undang. Ya. Hatur nuhun Pak Kades, reuah reueus ya ningali Cileunyi Wetan dengan berbagai potensi budayanya. Bahkan tadi ada juga bukan kesenian-kesenian yang ditampilkan, ada juga padalangan. Mun teu lepat ieu ke wengi teh aya wayang leresnya. Alhamdulillah. Hiburan rakyat diperkenalkan dalang-dalang kondang nu aya di Cileunyi Wetan urang pintonkeun. Insya Allah dalam rangka milangkala Desa Cileunyi Wetan 217 urang, insya Allah Kabupaten Bandung langkung nanya, langkung bedas, insya Allah urang doakeun sadaya. Bapak dan Ibu serta saderek sadayana nu ku sim kuring hormat, tentu berbagai capaian Dinas Kebudayaan perlu saya sampaikan juga. Dalam suatu acara kadang saya berpikir, Kang Riki, formalitas dan normatif itu tidak perlu, yang penting kita tidak jangan terlalu banyak formalitasnya. Pintonkeun weh naon nu aya, tingalikeun produk UKM nu aya, masyarakat undang bukan hanya di Cileunyi Wetan, di seluruh kecamatan Cileunyi diulem, kabupaten pun diulem, luar kabupaten pun hadir. Oleh karena itu kami dengan Bapak Bupati Bandung ini sudah menjadi terobosan dan telah dibahas juga dengan TAPD, Kang Riki, bahwa kebudayaan ini menjadi suatu effort, menjadi support untuk pengembangan pariwisata daerah. Tadi Pak Kades ngajengkeun Cileunyi Wetan teh, Pak Kades tos janten desa wisata, Pak, can, Pak, urang usulkeun. Gaduh potensi. bangsa sakieu luar biasana, budaya sakieu beragamna, urang angkat sadayana kanggo kasejahteraan masyarakat tangtosna, khususnya kanggo para seniman budayawan nu aya di Cileunyi Beta. Ya. Bapak dan Ibu, Dinas Kebudayaan telah mengeluarkan beberapa program tadi inovasi, dan kami telah 2025 telah mengeluarkan bentuk fasilitasi penciptaan legalitas terhadap 100 sanggar dan lingkung seni serta padepokan di Kabupaten Bandung. Salah sawiosna di Cileunyi Wetan, mun teu lepat aya 78 sanggar di Cileunyi Wetan nu tos difasilitasi kenging legalitas di tahun 2025. Kitu oge dukungan perhatian pemerintah Kabupaten Bandung para seniman budayawan, Ambu, Pak Ahmad, di Kabupaten Bandung rupina abdi mah yakin pertama kali ini, Kang Riki, Bapak Bupati Bandung melalui Dinas Kebudayaan telah mengeluarkan kebijakan mengakomodir 4.000 seniman budayawan terlibat dalam BPJS Ketenagakerjaan, keberpihakan keberpihakan. Insya Allah ini akan kita pertahankan tahun sekarang pun, ini akan terus kita gelorakan, meskipun tahun sekarang 4.000 itu belum bertambah, namun kami telah usulkan insya Allah ini di 2026-2027 akan bertambah kembali, termasuk untuk legalitas. Saya rasa demikian, tidak perlu panjang lebar. Tos teu kiat tuh para seniman budayawan, para penari bade mintonkeun. Hatur nuhun sakali deui Kang Riki, kesepuhan pangersana tos dukungan rojongan aspirasina dituturkeun kana urusan kebudayaan. Insya Allah ieu ge bade tiasa dituturkeun ku anggota dewan nu sanes. Itu oge panginten Pak Kades sareng Ibu Kades sareng sadayana kum nu hadir, hatur nuhun kasumpinganana. Reuah reueus ningali pagelaran seni budaya di Cileunyi Wetan. Ieu tolong dokumentasinya, Pak Adit, ya, kita akan dokumentasikan. Saya selalu setiap pagelaran itu saya kirim ke provinsi, saya kirim juga ke Kepemendikbud, karena kita sudah bersinergi dengan Kementerian Kebudayaan. Insya Allah ini akan kita kembangkan terus, dan tahun sekarang bahkan bukan hanya nasional, internasional. Sekarang saat ini tim delegasi kabupaten saya telah kirim untuk mengikuti pagelaran seni budaya di Selangor, Malaysia. Alhamdulillah, tepuk tangan dulu. Tahun kemarin kita di Korea, jadi nanjeur, nanjeur teh dalam segala aspek, di tingkat desa, di tingkat kecamatan, di tingkat kabupaten, di tingkat provinsi, nasional, bahkan internasional kita kembangkan. Itulah kiprah Dinas Kebudayaan. Tentu Dinas Kebudayaan pun memohon dukungan dari Bapak Ibu semua untuk sama-sama kita akan kembangkan, wujudkan cita-cita kita dalam melestarikan dan mengembangkan kebudayaan daerah. Sakitu nu kapihatur, hatur nuhun, hapunten nu kasuhun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sasauran pribados selaku Kepala Dinas Kebudayaan. Abdi bade nyanggakeun oge salam baktos ti Pak Bupati, Pak Riki, Kang Riki, kumargi Pak Bupati tos nugaskeun oge pribados untuk memberikan sambutan. Sambutan teu kedah seueur, nu penting esensinya. Dan hari ini atas nama Bapak Bupati Bandung, Bapak Dr. Haji Muhammad Dadang Supriyatna, pagelaran seni budaya Baraya Bedas dan gestur Sunda dalam rangka Milangkala Tatar Milangkala Cileunyi Wetan ke-217 di Cileunyi Wetan, Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung secara resmi dimulai. Sakitu nu kapihatur, hapunten kasuhun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kabupaten Bandung. Bedas, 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 lebih bedas. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung, Bapak Irfan Ahmad, SE, MM, berkesan diberikan sambutan yang luar biasa. Sadayana ngupingkeun sambutan atanapi pamapag ti Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bandung. Simkuring ngaraos reueus. Semuanya reueus janten wargi Kabupaten Bandung anu sok sanaos Dinas Kebudayaan nembe sataun, Kang, mohon, nanging seueur pisan sadaya fasilitas-fasilitas atanapi tarekah kanggo ngamumule budaya di Kabupaten Bandung khususna. Aya tilu inovasina, Sapa Pesona Budaya, Sadaya Bedas, sareng Museum Digital. atau sejarah. Anu salah sawiosna Sapa Pesona Budaya nyaeta ayeuna pisan Kang nuju dilaksanakeun di dieu nyaeta dina Baraya Bedas anu dikolaborasikeun sareng Gestur Sunda. Dina raraga Wilangkala Desa Cileunyi Wetan anu ka-207. Kanggo ngarenjatkeun sumanget ya Kang di dieu asa sepi gitu ya, asa seueur ini aya 2000 langkung saurna teh. Langkung saurna teh. 2000 langkung wargi Desa Cileunyi Wetan anu sumping di ieu tempat urang tes sora heula. Nah, cobi kumaha cenah Neng Hani. Coba kita urang ngantuk ka payun. Ka payun ya urang. Tah terus katinggal. Upami simkuring nyebat Baraya Bedas Gestur Sunda. Iya, urang sami-sami walerana sasarengan ngamumule budaya Sunda. Biasa sasarengan ngamumule. Mau dites apa langsung? Tes langsung wae. Langsung. Siap. Baraya Bedas Gestur Sunda. Sasarengan ngamumule budaya Sunda. Nah, cobi sekali deui. 100 acan 2000 ya nya. Sakali deui. Baraya Bedas Gestur Sunda. Sasarengan ngamumule budaya Sunda. Emprak sadayana alhamdulillah tos aya suantena. Katawis nama tos ngantos-ngantos. Laras pisan. Mohon. Kumargi kitu urang lajeng wae karena acara salajengna kan. Iya. Foto bersama para panitia Gestur Sunda sareng Baraya Sunda sumangga diaturanan. Siap. Sadayana. Gaya formal aja. Siap, sadayana ninggal ka dieu. Tosna diabadikeun sawati fotografi, video syuting dan juga para kreator para syuting saja mengabadikan momen-momen dina dinten ayeuna nu diayakeun ku tangtosna ieu teh salah sawios acara anu diantos-antos ku wargi desa. Leres pisan. Dina dinten ayeuna urang sadaya baris perkenalkan acara dinten ayeuna. Siap. Bapak nya. Hiji, dua, tilu. Salam budaya. Budaya di hatiku. Kabupaten Bandung. Pedas, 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 lebih pedas. Weh. Kanggo kelancaran acara urang sadayana urang sami-sami. Titip anu kaitan acara salajengna ku sasarengan kedua kawruh dukung kelancaran mugi kaberkahan kanggo acara urang sadayana. Allahumma barik lana fi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma inna nasta'udzika wa nasta'udzika adyanana wa abdanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi karamika wa amanika wa inayatika wa jiwarik min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi 'ainin wa dhi baghin wa dhi hasad wa min syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah was salamah wa aqimna bit taqwa wal istiqamah wa a'inna bi mujabati da'wati fil hali wal mahali innaka sami'ud du'a. Wa sallallahu bi karimika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warzuqna kama wa kama bi ya arhamar rahimin. Rabbana la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la maridan illa syafaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.